Ya Sampurasun saya nepangkeun Kang Agil Wilujeng Wengi Wilujeng Wengi oge pangersana Kang Sep Asep Sepul Manggala. Halo. Oge tekantun Kang Andri Sandul Kameramen Dharma Raja TV. Anu maksud corong tujuanna kaya sanes kahiji panginten Kang Agil silaturahmi abdi sareng reng-rengan ka Kang Agil oge anu sarupina deui panginten wirehna di kaleresan akang salaku anu gaduh ieu segala rupina atanapi jenis-jenis bambu atanapi awi-awi anu unik gitu. Panginten abdi nyuhunkeun katerangan sakedik di akang Kang Agil ieu awi-awi unik teh kengingna atanapi dikengingkeunna di wilayah mana wae gitu oge pami kawidian ku akang mangga. Anu ieu panginten ti mana ieu Kang? Ieu mah kenging sangkan. Kaleresan wargi ieu kengingna ti Sangkanjaya. Gunung Sangkanjaya. Gunung Sangkanjaya tepatnya di Desa Cipeteuy, Kecamatan Dharma Raja. Terasna deui Kang? Ieu Rajut Sukmo Ieu awi ieu jenisna Rajut Sukmo dikengingkeunna atanapi kepenakna di Gunung Padang, Desa Cikesi, Kampung Cikarut, Citembong Girang. Coba sambil diputar biar kelihatan lingkaran. Ieu di antawisna bentukna atanapi nya kaayaanana sapertos kieu. Biasa ditidurkeun. Kenapa? Menghadap ke kamera. Ieu Iya diputar. terasna deui panginten Mah bener atanapi jungjung derajat. pami ieu jenisna Juner atanapi jungjung derajat. Jenisna awi haur atanapi bambu ampel ya pami di panginten di wilayah Palikaler Paliwetan mah bambu ampel disebatna pami di wilayah Dharma Raja mah awi haur. Iya panginten di kengingkeunna di palih mana di pendakeunna kan Di pengkeren bumi. iya mah asli di Kampung Andir Desa Cikesi caket padumukana Kang Agil. Iya Ya awi buntet. iya namina awi buntet Junder Sari. Tumpang sari. Junder Tumpang Sari. Junder Tumpang Sari ieu jenis bambu na jenis awina awi haur gereng teu aya lubangan istuning sapertos kayu. Sangat unik. Mohon ieu dikengingkeunna atanapi dipendakeunna ku Kang Agil di leresan mana ya Kang? Di daerah Ungkal. Ieu di daerah Ungkal Kecamatan Tanjung Medar. Ieu namina bambu Junder Tumpang Sari. Ieu dampit. Kami ieu anu ageng namina bambu dampit. Awi dampit pangkalna ieu dihanap hiji panginten kadieuna jantan 2 Nyabang 2 ya. nyabang 2 kaluhurna nyambung deui. Luar biasa. Ieu kengingna ti leresan mana Sangat ya, luar Kang? biasa. Ieu ti leresan mana ya? Eta di Pajagan. Ieu ti leresan Pajagan pami kalebet wilayah Dharma Jaya atanapi wilayah
Ranggon tepatna upami ieu Iya nak. Yang ini jenis pati lele. upami ieu jenisna jenis pati lele. Pati lele Aur gerang sama. atanapi awi haur gereng. Haur gereng ieu ditemukanana atanapi dikengingkeunna di wilayah Ungkal keneh wilayah Sumedang. Mungkin untuk ada fungsi secara khusus. Panginten ai manawi fungsi atanapi aya hal-hal atanapi akang mah ketertarikan akan secara pribadi mengenai bambu-bambu ieu secara cara pandang akang. Nah, keunikanna, nah senina atanapi secara supranaturalna. Mun kami pribadi masih ninggalan keunikanana secara seni lah. Seni ya. Jadi mah Ya. mungkin sebenarnya teman berjangkauan Mahan jantan akang age secara pribadi milari ieu awi-awi anu dikasebatna unik tekirang sareng terlangkung anjeunna secara pribadi resep atanapi mikanyaah kana seni cara pandangna seni perihal ABCD na manganyangakeun ka masing-masingna atanapi ka para ahli-ahlina. Tah ieu hiji deui panginten anu katinggalna unik namina awi jenis jalu tumpang rogo, yang dimana keunikan tunas nanti ada di tengah-tengah batang. di mana di kunaon disebut tumpang rogo Ya. minangka mamata na aya di antara ruas sareng ruasna. Ieu sami tihandap dugi kaluhur patumpang atanapi dua-dua. Ieu bambu tumpang raga ieu dipenakeunana atanapi dikengingkeunna ti wilayah Cicadas. Desa Cipeuteui, Kecamatan Dharmaraja, Kabupaten Sumedang. Mung sakitu panginten, sanes berarti ya hiji deui hal anu unik. Hal unik berupa bambu awi-awi keneh. Ieu disebutna bambu naon eta? Jalu puncak. Ieu jenis awi ieu disebutna jenis jalu puncak. Jantan lagi bawah alis utama. Janten kunaon disebat bambu eta jantenna di bawah alis utama. Alis utama atanapi ieu mamata. Mamata pamisur bahasa Sunda. Ieu kengingna dikengingkeunna atanapi dipernakeunana ti leresan Gunung Padang keneh, Gunung Padang, Kampung Cikarut, Desa Cikeusi, Kecamatan Dharmaraja. Oge tekirang atanapi masih keneh seueur awi-awi anu aya di padumukanana atanapi di rorong ieu sekolah Bardi gitu. Kirang sareng langkungna Neda Agung cukup lumur jembar hampura nu keteda. Mugia ieu sagala rupina sing aya mangpaatna khususna kanggo abdi pribadi oge katereng-rengan oge wargi-wargi sadaya anu aya di channel atanapi TV Dharmaraja TV. Hatur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Sekerap bade naros abdi di Dharmaraja TV. Bilih ada pemirsa channel YouTube Dharmaraja TV yang ingin memesan tentang bambu akang, Ya. bisa atau tidak? Insyaallah. Bisa ya. Mungkin nanti di deskripsi ini
saya minta nomor akang. Ya. Eh, Jadi, siapa ja- tahu ya. Jadi panginten bilih aya di antawisna wargi-wargi sadaya anu sami mikaresep kana bentuk-bentuk awi-awi anu aya khususna di Kang Agil. Wargi-wargi sadaya biasa menghubungi langsung Kang Agil atanapi oke disayogikeun Nomor, pihak-pihak anu biasa dihubungi langsung ku para wargi sadaya. Mungkin mung sakitu Kang. Hatur nuhun. Ya. Mohon gitu. Assalamualaikum. Sampurasun. Waalaikumsalam Rampes. Unik diantara unik. Unik diantara unik itu awinan kan double junder Ada bulu perindu. ini jenis bulu perindu yang kemungkinan nggak semua orang tahu bahwa di dalam ruas bambu ada bambu lain. Yes, tuh. Enggak lagi nampi aku akan dijelaskan teman kelas Ya. Carang sewu. Jadi aya di atas alis tuh sanes sabonggol. Jadi tiap alis aya saputeran. Jadinya carang sewu termasuk di lebetna aya pati lele. ya Alur ganjilnya paledina pati lele. Paledina sambung rosok. Lebih detail. Kupingnya ti ungkal. nu ieu Kang Agil Nah, terus Pamikir jenisnya dampit bongol, jadi jantan teh mirip sapertos dampit biasa, cuman jantena ieu mah tinu bongol, jadi bongol langsung ngabadan. Upami dampit biasa mah justru tinu batang utama satu saalis ngabagi dua. luar biasa. Luar biasa. Dinu junder mah junderman disebutna teh. Jadi alis-alis pendek nu hiji sapertos bongol anu tilu awing urak janten deui, cuman si tunasna teh janten. Dinamina dia namina junder jungjung derajat pami dieu mah. Sakuliah sok diibaratkeun nya ngangkat harkat derajat. Jungjung. Tangan pengkaji nama. Pami dieu mah nya lam jalalah. Ibaratkeun kahirupan orang tetep anu maha kawasa. Sakumaha luak weok ge. nunggal Mohon ciri khasnya ya murilit. Anu buntet mah sama sekali teh aya lubang. Di lubang aslinya di ruas nu sanes aya lubang salit biasa nama. Jadi masih asli sambungan. Nah, paling lebetna mana we Kang? Biasa di uringaan atau nanti biasa di ieu. Nyabang di kiri sama kanan. Pami ieuna dinu bongola ieu disebat carang-carang dampit. Jadi dampit teh sanes ti hiji jantena tinu bongol nyabang seueur gitu. Mohon. Benten sarang dampit anu biasa. Ya namina non? Pati lele. Pati carang lele. dampit. Pami ieu mah jenisna belalai gajah. Rasa potos. Anu ageng eta. Pami ieu mah jenisna Trisula, junder woman Trisula sareng sabdo. Mohon jadi jantan dua alis nu saling bertemu sapertos yin yang. Mirip Trisula. Mirip Trisula pami eta mah. Pami selendang mukti.
biasa ditinggal tinu alis, jadi si alisna teh pami normal nama kieu pami nu iya nama mantak benten namanya alisna muter. Oh tepang di tinu jalur utama. Coba diputar kan pelan. Pami nu sabelahna deui ieu sambung rosok, jadi sambung nyambung rasa. Sambung rasa. Mohon. Jadi alisna ketemuna tinu batang utama sajalur ka luhur. Papendak deui dinu alis utama. Luar biasa. Pemirsa. Ada lagi yang lain? Banyak sebetulnya pemirsa. Nah, kita cari yang Bani mah jenisnya jalu, cuman tinu bambu istilahnya tinu haur gereng lah. Jantannya di tengah-tengah ruas. Nu normal lama, normal biasa di atas alis. Cuman anu teu normal ieu nu unikna. Jantannya di tengah-tengah ruas, ciri khasna aya alur. Hurupi, mohon hurupi. Pamieuna dampit jalu puncak. Masih jalu aya alur ropi. Ieuna janten sabadan. Sabadan. Oh iya, Di bawah alis di bawah alis. jalu puncak. Langka, ini barang langka, bambu langka. Pami dampit mah ciri khasnya nya sabadan ngabagi dua. Bisa dicirikan di batang utamana tetap saalis ngabagi dua sabadan. Nyabangnya. Mohon dampit mah para haywan rumah tangga soalnya. Oh. Kita beli. Lagi mah jenisnya kayu kopi mamongkang jagat. Apa namanya Kang itu Kang? Mamongkang jagat. Kaina tinu kayu kopi. Jadi tetap Ini kayu ngabadan. kopi? Mohon. Ini mah tinu mimang. Bambu juga ini. Kayu Kayu. mimang. Mohon. Asli nak itu Kang. Asli di alam. Ini dari dahan di atas apa dari bawah kan? Batang utama. Batang utama. Mohon. Nah iya jadi Umi mah sejajar. Yang dimaksud sejajar luas itunya. Ruas sarang ruas teh bongola sejajar. Hmm. Iya kan mata nama mati. Ya. Normalna dia sarang di dia dia sejajar. Oh, Jenisnya tinu awi gereng. Ini sejajar. awi gereng, bambu gereng ya. Haur ya. Yang dibuat unik seperti cangkir apa itu non ukiran dari bambu. Asbak. Buat asbak. Oh, dari bambu bisa buat aspal. Mungkin nama dicanak. Ya.
murah dibikin bambu ya. Yen kurang teh teu sorangan. Ya, gini kan Bapak. Oh, tentang batur. Kopi Nagasari jenisnya Gelang Nagasari. Kita berapa dan apa? kalung dari bambu. Ayah. Langka menakan ngalewar. Kamu maunya nak ieu. Sareat na Kang. Iya. Sareat. Nya urang mamawa ka puasan Cang. Iheung manggihan si belang. Masing-masing aya fungsina. Ari mana? Beak dong. Kan anu. Itu sak. Cobina misalkan aya di luhur aya nu sanca gitu kan sakieu we nyanak boleh bae nyanak Iya. masuk leuleungan Iya. galeuh Lalu galeuh habis kijang itu sama sekali. kan aya Kang boga sobatnya